matak urang ibadah ke Allah ulah ngarasa keur nguntungkeun Allah. Da Allah mah teu butuh ibadah urang. Sok sanajan urang ibadah ke Allah, Allah mah tetep maha kawasa, tetep kudrat irodatna berlaku, kakawasaana unggul. Jeung deui urang maksiat ka Allah ulah ngarasa keur ngarugikeun Allah. Da eta mah balukarna ge pikeun urang sorangan. Da moal aya anu bisa ngamadorotkeun ngarugikeun ka Allah. Da Allah mah teu rugi lamun urang maksiat oge. Ngan ku karunya-Na jeung ku nyaahna Allah marentahkeun ka urang ngalakonan kahadean sangkan bagja dunia jeung akhiratna. Jeung deui sarua urang bersolawat ka Kanjeng Nabi utusan Allah, eta ulah ngarasa keur mere manfaat ka Kanjeng Nabi. Da manfaatna mah balik ka diri urang sorangan. Kitu deui sabalikna urang ngahina ka Kanjeng Nabi balukarna eta pikeun urang sorangan. Henteu moal henteu naon kitu ngamadorotkeun ka Kanjeng Nabi bila mana urang nganiaya ngajejeleh tawa ngahina Kanjeng Nabi. Eta mah balikna ka diri urang. Kitu deui ka para kakasihna Allah. Urang madorotkeun ka para kakasihna Allah eta sarua jeung ngamadorotkeun awak sorangan. Urang mere manfaat ka kakasihna Allah eta mere manfaat ka diri urang sorangan. Liri ibarat urang ngalungkeun kembang kaluhur muragna ka diri urang. Tapi lamun urang ngalungkeun batu kaluhureun urang kanu saluhureun urang eta muragna oge ka diri urang. Urang ngalungkeun bom kaluhur ngabledugna mah dadi handap di diri urang sorangan. Matak sing hade sing ati-ati. Mudah-mudahan urang dituntun tina jalan kahadean. Jalan kahadean berpikir boh ngamal.